Selamat malam, Sobat Facebook Bro. Singkat cerita, singkat cerita ya, abinya nuju ngalereskeun eta padamelan listrikan kanggo ieu teh, ceritana teh kanggo mabar Mobile Legend, sobat-sobat Facebook Pro. Ceritana teh ieu abi nuju ngaropi we sareng lanceuk sareng rencangan di dieu teh nya, sobat-sobat Facebook Pro. Ieu abi oge ieu nuju minum. Rotian. Aya roti tuh, aya susu jahe pangintennya. Pokoknya mah serba mantep, pokoknya mah, Sobat Sobi Pro pokoknya. Sobat Sobi Pai. Mohon dukunganna ti rekan-rekan sadayananya ya, ngonten sekedar hiburan panginten nya, terlebih telangkung panginten ya. Abi mah sakieu we meureun, teu seueur-seueur. Kadon dakwah. Sakitu we nya. Nah, sakieu buktosna, sakieu we nya. Salempak. Ya, curhatan we, curhatan ieu mah hitung-hitung urang sharing jeung rerencangan kieu we. Minta dukunganna, minta supportna, tong hilap salam interaksi. Tong hilap ke tukang elap. Meh bisa ieu konten teh kumaha carana ieu konten oge. Kumaha carana ieu konten teh bisa pirameun gitu, bisa FYP ka dulur-dulur anu aya dimanapun berada gitu nya. Pangintennya sakitu meureun ti abi teh nya, kurang lebihna mohon maaf bilih aya salah kata ti abi, hampura pangintennya. Da setiap jalmi mah seueur kesalahanna gitu pangintennya, sobat Facebook Pro nya. Salah wae lain setan, bener wae lain malaikat. Ya, leres pisan. Tah, eta rerencangan abi tos disebatkeun nya pangintennya, da dulu-dulu oge pasti terangnya. Mungkin sakitu ya. Assalamualaikum, salam hormat, salam inspirasi.